Wari harga gula bodas anu dijarwalan di pasar tradisional Soreang Kabupaten Bandung jauh tapi ka 17.500 saban kilona. Pedagang ngarong ngajaulna harga gula bodas teh karandapan alatan kurangna kiriman ti distributor ka pedagang di pasar. Pedagang berharap stok gula bodas bisa normal deui sangkan harga turun tur penghasilanana sabihara sabihari deui. Harga gula bodas di pasar tradisional Soreang Kabupaten Bandung mimiti ngajawe. Ngajaulna harga gula bodas teh tepi ka 3.000 saban kilona. Samemehna harga gula bodas niti 14.000 sakilo. Ariki wari ngajaul tepi ka 17.000 saban kilona. Ngajaulna harga gula bodas teh karandapan ti saprak saminggu katompernakeun. Padagang ngerong ngajaulna harga gula bodas teh karandapan alatan kurang nakiriman stok gula ti distributor ka padagang di pasar, satu tas pamarentah ngurangan impor gula bodas. Salah seorang padagang gula bodas di pasar tradisional Soreang, Andra Ngeceskin, ilaharna dirina nampak kiriman gula bodas aniti 150 kilo. Tapi kiwari dirina ukur nyangking 50 kilo gula bodas. Mengambung tinggi lah. Awalnya berapa per kilo? Awalnya 14.5, sekarang 18, 17. Itu udah berapa lama? Udah ada 2 mingguan. Kalau stok sendiri kan biasanya dalam seminggu itu bisa dapat berapa banyak kan? Kalau gula pasir 150 kilo per minggu. Saat ini? Saat ini 50 kilo. Eta padagang miharep kiriman gula bodas bisa normal deui, sangkan hargana bisa stabil, turta penghasilan padagang bisa sabihara sabihari deui, alatan kiwari daganganan hati iseun numeuli. Rezitia Prasaja, Bandung TV.